Dijelaskeun deui di dieu alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bahwa alladzina yu'minuna orang yang bertakwa itu di antara sifat-sifat orang yang bertakwa nu disebutkeun di dieu yu'minuna bil ghaibi, beriman kepada yang gaib. Nah nu gaib teh nu teu hadir, gaib ngaranna. Magobanhum, maksudna naon? Gaib teh surga, neraka, siksa kubur, nikmat kubur, malaikat, siratal mustaqim, mahsyar, syafaat. Pang ujung-ujungna Allah. Karena Allah tuh gaib. Kadeuleu? Henteu. Jadi pang tinggi-tinggina iman gaib teh iman kepada Allah. Karena orang yang diturunkan Al-Qur'an ini saat itu menyembah Tuhan aya bentukna. Kadeuleu kujana, maka titah ka Allah yu'minuna bil ghaibi, karena turunna di Mekah di Madinah itu. Iman kepada yang gaib. Karena nyana selama ini nyembah Tuhan itu ada bentuknya. Maka cek Allah ini eta Tuhan mah. Maka ditekankan pertama orang bertakwa itu yang percaya kepada yang gaib. Dan gaib anu pang ujung-ujungna eta Allah. Artinya percaya ke Allah. Dan percaya itu berkesinambungan gitu. Maka bahasana yu'minuna. Muncul santri mah fi'il mudhari. Kata kerja yang menunjukkan kepada waktu sekarang dan yang akan datang. Present tense gitu nya. Jadi naon? Continuous tense gitu deh bahasa Inggris. Bukan past tense, bukan kata kerja lalu, bukan. Tapi menunjukkan sekarang dan yang akan datang. Artinya orang bertakwa itu keimanannya terus berkesinambungan. Ulah bahasa geus pernah, ulah. Terus tepikeun ka paeh kudu ka bawah tak keimanan eta teh. Ulah kan kuari doang, tepikeun ka terus. Percaya sama yang gaib itu terus. Kudu percaya kan gaib mah. Percaya enggak kamu ada setan? Ah, enggak percaya zaman sekarang, je. Makin enggak percaya. Emang menyebutnya teh gaib kan barang gaib eta ge. Mana bakal jelema modern mah gitu. Enggak percaya sama yang begitu-begitu. Iya emang bener aya kumaha. Kudu percaya. Bahwa Allah itu menciptakan makhluk namanya setan, namanya iblis, namanya jin. Aya eta. Wong Quran sendiri bilang ada surat jin. Aya Quran. Harus percaya. Jangan percaya kalau jin bisa mencelakakan kita. Nah itu jangan. Semua pun terjadi atas kehendak Allah eta. Percaya teka santet. Aya iya santet aya. Tapi eta matihna santet lain punyana. Eta mah kudrat iradat Allah. Lamun deuk pamatih-matih, matihan keneh digeleng kareta. Langsung paeh. Di santet mah aya 40 poena gitu nya sakaraha heula. Digeleng puso mah langsung jeger gitu kan. Pamatih-matih mah gitu. Percaya itu ilmu ada memang ada. Jadi memang harus percaya sama yang gaib mah. Cuman ulah percaya bahwa etalah nu menyebabkan yang memberikan dampak. Dampak anu eta ulah eta mah. Kabeh ge nu mere dampak mah Allah. Maksudnya ulah percaya kana eta. Nah, ari barang kos itu emang aya iya. Tiba heulana aya kok. Wong diajarkeun disebutkeun, sihir itu disebutkeun di Quran aya. Wa ma yunzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Marut teh. Katanya ditakeun sihir. Pertama aya di mana? Di Babilonia. Mana kawasanna ku ari mah Iran, Irak tah. Masuk kawasan eta. Zaman Nabi, zaman baheula gitu. Maka teu aneh lamun kawasan eta panas bae. Tiba heula geus jadikeun tempat sihir. Awalnya sihir itu untuk memisahkan si A dengan si B. Pamecatan muncul ilmu eta mah. Supaya salaki jeung pamajikan dipecah. Sihir teh kebanyakan digunakan untuk itu dulunya. Ngahancurkeun rumah tangga batur. Aya emang sihir teh aya. Ulah teu dipercaya emang aya buktina aya kok. Cuman ulah percaya bahwa sihirlah yang memberikan dampak A, B, C, ulah eta. Kabeh ge nu mere dampak mah Allah. Makhluk mah tidak ada yang bisa memberikan dampak. Nah, jadi beriman kepada yang gaib disebutkan di minal ba'sti wal jannati wan nari ta eta. Rukun iman teh eta, percaya kana gaib teh. Wa yuqimunas shalah dan ya'tuna biha bihuquqiha. Yuqimu eta sebenarnya kurang pas lamun dikatakan mendirikan salat eta kurang. Karena dina tafsir mamana ge eueuh bahasa anu cocok artinya dengan mendirikan salat. Dan kunci disebutna salat heula ya kunci bahwa jelema eta lamun enggeus bener salatna moal pelit. Moal. Mun urang boga keneh sifat pelit berarti salat urang can bener-bener.
Eta kuncina. Maka tadi teh salat mah kunci jelema bener salat. Makin baik salatnya, maka makin baik kehidupanana. Maka mun hirup hese beki we ulah nempo jauh-jauh perhatikan salat urang. Bisi hirup loba masalah nah ulah jauh-jauh nyalahkeun batur. Salat perhatikan. Moal beres mun salat teu beres. Ibadah paling enteng kan salat. Sok di mana bae meunang. Seluruh bumiku kata Allah masjid. Bisa dipakai sujud di mana bae. Bersucina kudu make cai buadan. Eueuh cai taneuh. Panggampangna teu kudu make duit salat mah. Nutup aurat geus sakieu doang. Jeung urang malalaki. Atuh make karung goni urut ge jadi. Paling minimalis ibadah teh salat. Paling tidak butuh banyak biaya. Urang nyieun masjid, nyieun musola bagus-bagus, kadang mengikuti ego urang doang. Selera. Maka lamun nyieun kos kitu ngikuti selera, ulah hakeuk jeung batur. Ulah silih pasea ngikuti selera doang kok. Ya cek Allah manu wajib mah. Pokona mah bangunan reot ge ditarima salat. Dek di imah gedong dek di bangunan reot tetep salat. Urang nyieun masjid, nyieun musola, makanya kudu disandarkeun bener-bener karena supaya nyaman ibadah, mudah-mudahan aya dorongan gitu. JKB ge inti awalnya mengikuti selera kan. Jadi sekadar kecukupan mah make tehel biasa cukup, teu perlu make marmer. Kenapa kita pilih marmer? Itu selera masuknya. Bukan syarat minimal. Apa ya syarat minimal masjid itu harus pakai marmer? Harus misalkan granit, corannya harus sekian senti, besinya harus begini. Syarat minimal mah. Dan masjid mah didirikan ussisa alat taqwa, atas dasar ketakwaan. Maka tidak apa-apa ikuti selera. Toh itu untuk sarana ibadah kok. Bisa jadi pahala. Cuman awas, karena orang basic na selera, ulah hakeuk jeung batur. Menoba pengurus masjid hakeuk. Urusan ngabangun, cuk ieu kieu. Padahal ngikuti selera. Jadi standar minimal mah nu kumaha bege jadi. Nu penting mah kiblatna pas gitu kan. Untuk bilik elos paribasana. Ya harus punya pikiran ke situ supaya ternyata kalau saya terlalu membela keinginan saya, toh ini bukan atas nama masjid, ini atas nama selera saya. Jadi untuk apa dipertahankan hebat-hebat sehingga kudu kekeh jeung batur gitu. Tujuan HD tadi untuk pelayanan terhadap hamba-hamba Allah. Untuk sholat dilayani. Lamun ngeunaheun deui kan. Mudah-mudahan baik gitu, bisa mawa khusyuk, sanajan khusyuk kaitan jeung masjid. Tapi mudah-mudahan baik tah. Amun aya kadinya mah insyaallah berpahala perjuangan urang naon gitu. Penting aya landasan untuk memberikan kenyamanan, pelayanan yang baik kepada orang-orang yang mau datang ke rumah Allah. Tapi kalau sekedar untuk selera gitu, ulah nepikeun ka hak heuk. Ngabeberat sorangan. Sudah dibere pemahaman kitu teh ulah hak heuk tah. Ih loba ih. Pas ya gara-gara chat kudu ieu kudu anu. Ai salat mah teu diperhatikeun. Kumaha tanyana salat? Nu ngeusina mah gitu. Heuh geus. Kan aya hadis da kan. Akhir zaman eta tandana cantana bangunan teh megah-megah, masjid teh pamegah-megah. Jadi ku hari urang ilu ikut andil pembangunan masjid atau musola, bawa-bawa urang asup kana eta tah gitu. Berarti urang boga saham untuk mempercepat kiamat. Makanya ulah sekedar fisiknya yang diperbaiki tapi jerokna. Karena fisik mah sama dengan rumah, naon bedana? Campuran antara batu, semen, pasir, cai. Tidak ada bedanya. Nu ngabedakeun teh jerokna. Yang berkecimpung di situ, yang ngisinya gitu kan. Mun di imam mah teu boga wudu elos, tapi di masjid mah pasti orang punya wudu. Karena dek salat. Eta. Maka lamun imah hayang berkah, perlakukeun imah kos masjid. Kumaha urang ngalakukeun masjid? Pan masjid mah teu meunang aya tai. Aya kotoran. Ya. Harus yang di dalamnya nih karena mau salat harus punya wudu. Perlakukeun imah urang, urangna yeuh kudu urang kos keur di masjid dek salat. Urangna kudu bersih, bisa memboga wudu bae. Ulah asal gitu kan.
Maka insya Allah diperlakukan seperti masjid atau kos masjid kan. Dipakai sholat, dipakai ngaji. Ulah jeung sekadar tempat beristirahat doang, hees, dahar, modal gitu. Ame berkah gitu imahna. Penungisina kumaha nu ngeusi kan. Bangunan mah kumaha nu ngeusi. Lamun nu ngeusina acak-acakan atuh pasti gitu mawana. Moal aya jelema nu keur di masjid saheuk salat. Hese lah. Karena masjid dipakai salat terus, dipakai untuk kahadean terus. Jadi urang mun aya di dinya teh kamauna teh hayang hade bae gitu kan. Maka imah urang ya kitu, lamun dipake hade bae mah tah mawana kitu hayang hade bae. Nah, ieu gambaran bahwa ibadah itu ada dua, secara sosial jeung ritualna. Sosial urang kudu bagus, ritualna ge kudu bagus. Jadi mun geus bener jelema salatna pasti dia bisa wa mimma razaqnahum yunfikun. Untuk ketaatan kepada Allah. Loba macamna ketaatan teh. Boh disedekahkeun ka batur, boh geus yang urang, geus yang taat. Ya. Meuli baju rada mahal, meuli samping rada mahal, geus naon gasang salat. Gasang ketaatan kepada ya enggak apa-apa. Samping harga 2 juta misalkan. Dibere duit jeung masak, meuli samping 2 juta. Di manggis cukup. Loba ya jelema boga peci ti urut kawin nepikeun ka kuali can ganti-ganti. Doangna mun teu nikah moal boga peci. Kabina-bina amat. Sekali-kali meuli gasang salat. Artinya, ya Allah, saya pernah punya rezeki dan saya keluarkan demi untuk kelancaran fasilitas ibadah kepadamu. Meuli. Udah sekedar niat beul teu gitu tah. Meuli baju, meuli samping gitu. Gasang salat kasarna kitu gampang nama. Jadi seolah urang teh boga omong ieu ka Allah ieu. Gusti, ieu kula pernah dibere rezeki sakieu gedena. Tah dipake ku kula meuli samping gasang paranti salat. Ibadah ka Gusti. Asal teu pantes amat kula ondangan make lepis 800.000. Tapi nek salat pakai samping geus ngalinting teh gitu. Geus ngalinting. Hadiah partai. Heuh sah bae, ai salat mah sah bae tadi ge. Teu beda jeung eta, salah satu motivasi jelema ngabangun masjid bagus-bagus. Kira aku imah bararagus. Masjid dek rubuh, kan teu pantes. Tah motivasina eta kan. Jadi saya pernah Gusti, sanajan heuh nuturkeun salera tapi disandarkeun karena ibadah gitu. Karena ibadah. Kayak kondangan baju 800.000 kan gitu. Ai peci geus 50 tahun yang lalu teh mukena geus teu kadeu putih nanti. Geus loba tai reungitan. Kudu boga kitu motivasina. Ulah jeung nyohor ka batur aing ka beuli BHS yeuh ulah. Salah deui tah mah geus mending make nu ngalinting ari kitu mah. Tapi biasana nu deuk pamer make BHS nu tara make. Atuh. Jadi urang mah meuli ge ya ame urang biasa gitu. Karena moal ieu deui geus biasa mah. Boleh silakan. Jadi ketika ada yang mewah-mewah seperti itu, ya kita motivasinya bahwa Islam itu ya mewah. Islam itu tinggi, Islam itu keren. Maka pandangan aku segitu pikirannya. Urang nempok kiai yeuh nu masuk mobil bae, deuk ka mobil bae dibukakeun pantona. Hebatnya siapa eta? Asana mewah kitu hirupna teh. Itu lambang bahwa Islam itu mewah. Islam itu indah, tinggi. Karena urang nempok kiai sederhana, naik motornya Supra geus butut teh gitu. Peci geus ieu eta menunjukkan kesederhanaan. Bahwa satu sisi Islam itu ada yang sederhana. Coba mun kabeh kiai hirupna mewah, jelema susah nek datang ka saha. Ya datang ka dinya bisi pajah minta duit. Aya. Mun kabeh kiai hirupna sederhana aja, engke dianggapna Islam teh handap gitu. Jadi tetap kudu aya. Ada yang gayanya gaya mewah, ada gayanya gaya sederhana. Aya gayana gaya jeung preman. Karena tadi masing-masing komunitas itu harus ada yang mimpin. Aya jelema ulin jeung preman padahal jelema ngarti gitu. Ternyata ya kitu tujuanna. Untuk ngarangkul jelema-jelema nu teu karangkul anu ku kiai kudu make sorban. Nu teu karangkul ku kiai anu naik Alphard. Nu teu karangkul kos kitu.
Maka dirangkul kuno kos gitu. Jadi hade sangka bae. Ya kabeh umat Kangjeng Nabi kudu dirangkul. Aya Imam Abu Yazid Al-Bistami panggih jeung hiji wali. Eta wali keur ulin make calana sakieu. Kata Bo Pingping. Mimitina mangimpi. Saha batur kula di surga Gusti cek Abu Yazid ya. Dibarenyaho ku Allah melalui ilham. Tah batur maneh si anu teangan. Di teangan eta jelemana keur ngobrol jeung jebona jeung tukang nongkrong di jalan lah gitu lah. Maka calana ge sakieu. Cek Abu Yazid piraku ieu jelemana nya. Tapi nyana cenah batur aing di surga ieu. Lah aing teu percaya balik. Di perjalanan nyana nempo eta jelema nu tadi teh keur ucang-ucang di langit. Bari ngagerongan, "Hei Abu Yazid, aing ye batur sia ke di surga," cenah gitu. Keur ucang-ucang di langit. Pan bisa kitu. Cek nyana teh, "Yeuh lamun aing berpakaian kos sia, deuk saha nu datang ka jelema nu kos kitu?" Pan nyana modekeun ka sia mah. Lain sia teu daek narima, nyana embung. Memehna geus segen heula kan. Maka aing anu tukangna. Eta ge umat Kangjeng Nabi sanajan nyana sok dosa, masih keneh beuki dosa, mudah-mudahan bae ja aing wali cek Allah, mun nya deukeut aing mah nyana teu disiksa ja deukeut jeung aing. Ku saking karunya ka umat Kangjeng Nabi. Sanajan tukang dosa, mudah-mudahan cek nyana teh mun aya aing mah ieu ja nya deukeut jeung aing atuh nyana henteu disiksa kalau diampura aja deukeut jeung aing, ja aing wali Allah. Nepi ka kitu teh batur. Ku karunya nempo umat Kangjeng Nabi. Sanajan tukang dosa. Ja kabeh ge sareng umat Kangjeng Nabi. Aya masing-masing gayana gitu. Aya nu kelas kos Abu Yazid gitu nya. Kelasna tinggi teh mah. Teman datang ke pejabat, datang gitu kan. Minimal lagi lurah gitu. Tadi disebutkan sifat orang yang bertakwa di antaranya hiji iman kepada yang gaib, dua salat ya, mengerjakan salat sesuai dengan hak-hak salat. Aju menafkahkan di dalam ketaatan kepada Allah dari sebagian rezeki yang telah Allah berikan. Jeung eta kabeh sifatna kontinu, henteu sekedar pernah henteu. Terus encan paeh mah. Walladzina yu'minuna bima unzila wallahu a'lam bishawab.